Masih ngodingakeun perkawis penguatan dari Allah Subhanahu wa taala bahwa Nabi Muhammad sebagai Rasul Allah. Ieu waleran-waleran kangge orang-orang kafir anu menyangkal bahwa Nabi Muhammad sebagai Rasul Allah. Orang-orang kafir seueur anu membuat-buat alasan, mencari-cari alasan atas ketidakpercayaannya bahwa Nabi Muhammad sebagai Rasul. Di antaranya menyuruh kepada Nabi Muhammad untuk langsung menurunkan kitab suci dari langit untuk mereka. Kemudian Allah menghibur kepada Rasulullah dengan berbagai kisah, menceritakan kisah-kisah para nabi terdahulu di dalam Al-Quran. Perbuatan-perbuatan orang-orang kafir tersebut sudah terjadi pada rasul-rasul terdahulu. Jadi kata Allah kepada Rasulullah, janganlah bersedih. Janganlah bersedih atas perilaku-perilaku orang kafir yang menentang ajaranmu, yang menentang Al-Quran yang dibawa olehmu. Itu kata Allah kepada Nabi Muhammad. Kemudian di ayat sebelumnya, di ayat 165, Allah menguatkan kembali kepada ahlul kitab yang kafir bahwa Rasul itu betul-betul utusan Allah. Rasul-rasul itu adalah sebagai pembawa kabar gembira dan pemberi peringatan. Ia dibahas sakedik supados nyambung kanu ayat 160 genep tanya Bapak Ibu sadaya. Pembawa kabar gembira bagi siapa? Rasul itu diutus oleh Allah untuk membawakan kabar gembira. Kabar gembira yang dibawanya adalah Al-Quran. Di dalam Al-Quran sudah jelas petunjuk-petunjuk bagi manusia, kabar gembira bagi manusia, bagi orang yang beriman. Seueur kabar gembira anu dicanak ku Rasulullah dina Al-Quran diantawisna kangge contoh misal saumpamina aya jalmi anu bersedekah 1 dibalas 10, eta kabar gembira. Ditampina ku orang yang beriman pasti diterima dengan senang hati. Sok sanaos eta baru kabar bahwa ketika bersedekah 1 maka akan dibalas 10. Eta teh teu acan karaos, namanya dipasihan kabar gembira. Setelahnya dibayar 10 maka akan dibayar lagi dengan 700 kali lipat. Itu contoh kabar-kabar gembira anu dicanda ku Rasul anu aya dina Al-Qur'an. Tah umat Islam orang beriman insyaallah nampina bakal gembira, bakal senang meskipun hadiahna eta teu acan katampi. Hadiah anu istimewa saumpamina orang beramal soleh surga eta teu acan katampi, teu acan kaalaman, tapi ku orang-orang beriman pasti akan diterima dengan baik. Bahkan daun rupi perintah ti Allah anu dicanda ku Rasulna bakal dilaksanakan dengan sungguh-sungguh. Sareng deui pemberi peringatan. Rasul teh diutus ku Allah kangge nyanak peringatan kangge saha sami kangge orang yang beriman supados teu ngalakukeun pelanggaran-pelanggaran. Margi saumpami ngalakukeun pelanggaran maka balasanana ti Allah neraka. Sareng deui pemberi peringatan kangge saha? Kangge orang-orang anu lalai supados jalmi anu lalai eta dengan adanya peringatan mereka bersegera, tidak lalai lagi dalam menjalankan perintah Allah. Kemudian peringatan bagi siapa juga? Bagi orang-orang yang kafir. Agar apa? Mereka segera beriman. Karena kalau misalkan tidak membawa keimanan ketika meninggal, bahayanya akan tetap berada di neraka. Sementara negeri akhirat itu adalah negeri yang abadi. Saumpamina teu nyana keimanan, maka tetap saanang-anang dina neraka moal diangkat ka surga. Sementawis jalmi anu nyana keimanan, sok sanaos imana sebesar biji jaroh, seueur dosana teh tapi nyana keimanan. Saatos beres dosana rebus dina neraka maka bakal diangkat ke surga. Eta nikmat iman anu luar biasa. Pembawa kabar gembira, pemberi peringatan, eta teh Rasul diutus ku Allah kangge nyana kabar gembira. Nyata Al-Qur'an nu ayeuna ku urang nuju dipelajari, nuju ditilawah. Urang paetan tabentak kana nuju tilawah aya mah insyaallah kangge membaca Al-Qur'an mah insyaallah sadayana parantos paseh. Margi saumpamina atos paseh membaca Al-Qur'an, target mayunan Al-Qur'an sanes hatam deui, sanes hatam maca naungkul, tapi diusahakeun
dipelajari satu ayat tiap hari. Eta upami atos paseh dina membaca Al-Quran